Sedik demi sedik, apa sebabnya terlalu begitu di sana? Kita selidik bahwa di sana ada satu pesantren yang keluaran dari itu. Di sana dijaga makanan, ulah nuang anu syubhat anu haram. Saat itu cukup anu yakin halal. Karena menjaga makan, ahli cerdas keluar hafalanana. Mentak urang aing cerdas baru dak teh jaga ti mimiti lahir, bahkan ti orokna debat patungan ulah di papasan ka tuangan naon? Atib mat anak pala haroja alla taqumal lail wala tasuman nahar. Atib mat anak, benerkeun bersihkeun makanan Anda, jauhkan haram dan syubhat, maka Anda tidak banyak tahajud, tidak banyak salat malam, tidak banyak puasa siang, insyaallah cukup. Dari simareun kuncinya satu kuncinya teh grammar. Yaitu 4 mengetahui nahu dan sorof. Taroskeun ku urang contoh model tadi naon tadi tah budak dina haji tu patu habab naon euy tadi teh nya naon euy segata mubtada terangkeun ku sia mubtada hayo saya naon oh mubtada huwa itu lalu mubtada kabagi dua tu khabar kabagi dua kedua tadi contohnya tadi pagi kita ingat barudak tadi baik jawab ku aneh mubtada aya sabaraha hiji 2 non bedana mubtada lu khabar non mana mubtada nu lain isim sifat diheulaan ku adat nafi nahi atau istifham non mubtada lahu fa'ilun mana mubtada ku isim sifat diheulaan ku adat nafi nahi atau istifham. Contohnya apa mubtada lahu fa'ilun? Aqaimun az-zaidani, mana contoh khabarun? Zaidun qaimun. Tuh ari khabar sabaraha? Ayo naon khabar teh hiji khabar berdua khabar naon khabar mufrad mana-mana khabar yang bukan diciptakan dari jumlah ismiyah jumlah fi'il dan dharf dan jar majrur. Naon khabar jumlah khabar dibikin dari jumlah fi'il atau jumlah ismiyah harus punya apa jumlah khabar jumlah harus punya apa robit berapa yang jadi robit naon robit teh isim dhamir 2 3 qasdu 4 nakror mubtada. Lalu ditanya tadi sia ayakah kaya nobal jumlah teu ngabongan robit? Jawabna naon coba nobal jumlah teu ngabongan robit? Mana-mana khobar anu datna mubtada contohna mana? Ayo teman-teman. Ayo contoh. Abdul ma nang naon contoh khabaran ku jumlah ti ku khabar robit contoh naon deui contohna di kumaha alfiah pertarosan gitu pahamnya. Jadi kita maaf abu ya pengalaman ya buat saling sambung teu aya awana jeung urang kirang manfaat lamun urang teu nyampe musamadekenya. Cara lalu kita memang tadi pesantren ada 3 tipe A B C. Tapi antara tipe yang 3 teh jelas untuk pengkaderan ciptaan cetak pabrik hanya dari tipe B A. Maaf. Itu mah dia ngarep-ngarep neangan gaji jadi amir, jadi naib, jadi KUA dan jadi sebagainya dari pada malbaz paling oke. Bante naon kamari teh singkatan naon? Coba naon? Badog ambilin zakat. Kadang-kadang lamun teu jeung insyaallah moal ayeuna mah dipimpin ka Buya Heng saja dari badog. Kapungkur ya mata kab digerak began payunan Pak Sapi Pak Ahmad Sapi MUI provinsi Batur Abuya terang. Bahan ente asebutkeun murid mah dan abi sampai begini waktu bagaimana sih orang lain prof saya tidak bergerak apa-apa. Aduh atuh Abuya mau kan prof lagi harus apa tuh pokna teh Pak Ahmad Sapi teunya Pak Ahmad Abuya saya untuk sabunya percayalah
Percaya apa sih? Emang tiba-tiba apa gitu. Coba waktu hari itu badog ambilin karena jelas ajakat teh jangan pakai mikir tapi dipakai beli mobil. Dipakai itu kan salah. Nah, ulah kadinya orang insyaallah moal ayeuna mah moho mentak jual orang kuatkan ti pasantren Salafi keluarkan kiai yang tangguh jadi ulama. Ulama betul memikirkan kesejahteraan kemaslahatan masyarakat dan kita sendiri memiliki takut kepada Allah, takut memakan hak orang lain, takut kita mengganggu ketenangan orang lain. Insya Allah. Nah, pesantren Salafi seperti tadi Abu Ya bicara di sana masalah pesantren yang sama seperti ini. Nah, tapi kita sudah akui masih banyak kekur. Contohnya tadi di pesantren kurang evaluasi belajar. Nah, evaluasi belajar kita biar gerakan dengan cara metode kita sendiri, manhaj kita sendiri, nyata lobakeun soalan. Napa? Naon samna? Al-masak badat au ko min masak bilatam. Dengan menjelaskan di soal heula, napa teh tibatan nerangkeun tanpa di soal. Insya Allah kita tadi jadi kunci untuk memahami kitab kuning 4. Satu harus tahu tarkiban kalimat. Naon ieu teh tarkibat jadi mubtada di logatan ku utawi urang teh nya. Jaidun utawi ja qaimun iku kang ngadeg khobar di logatan ku iku. Tah eta teh istilah eta tong digoreng-goreng. Maaf, istilah logat Abu Ya urang ulah eleh deui. Pernah Abu Ya waktu nyantren ya. Aya ustad teh kaluaran sakola. Jang di mana Mas Tanten di anu Abu Ya teh. Oh jangan logat Jawa. Oh jangan logat Jawa mah saja ngahuap kana ceuli heula kitu cenah. Maka itu Pak. Oh ngahuap kana ceuli heula. Naon maksudna? Saya ngarti. Nya Pak. Abdi ku logat Jawa ada apa? Nya saja ngahuap kana ceuli heula. Tanggal jang logat ke bahasa Inggris jang cenah. Kumaha tapi ya orang nyadak keur ngora deui keur jadinya di Ustaz. Maaf Abu Ya Ustaz. Apa sih maksudnya dengan ulah kuki? Sebajang ngarti lamun hayang teureun jeung kemarin mau kitab. Orang teureun jeung saya maca sakaras kitab sok. Salamar kita baca ku saya baca. Teu bisa dah kitab gunu teh mah jang cenah. Tah ladang logat Jawa itu saya baca kitabnya saya juga maca surat Quran naon bedana teh kertas. Jadi untuk tujuan mak dengan caranya modium itu konsekuensi modium dengan jangan lamun dina ngaji mah aya meureun nya kitu kain hadwasat itu natijah yang ngarti hadwasatna logat Jawa kedua ngalaper kapan Islam teh di Jawa heula urang teh wali songo wali itu ngawali ngapatahan ngaji ka kot orang baku logat Jawa mentak beberapa kali berkahna teuing jangan kitu mah cenah nya teh hiji jadi urang awas terang tarkibul kalam sapane ku logat utawi cirina mudad ikut cirina khobar ing cirina maf'ul. Dua harus tahu kita segat kalimat ya teh emus rob naon segatna itu segatnya matak di pesantren mah salbi mau ada di dia talaran wa ada naon segat upi yang madi suasi mujarab bab dua bina misa wa ka asana semasa kata timusanya kana wa udah kata di talar saya katalar keneh tagar budak teh alhamdulillah siman oi betul-betul nah tapi kita harus punya argumen mempertahankan kebenaran anak eta kayan abdi cakal kur perang tah. Dua, jadi kedua harus tahu segat kalim. Nah, segat mau aku artinya 10. Biar dorobaya di bodor itu lain ngalagu teh. Baudak siah maca nu kitu teh sarua aja maca Quran sabididan keneh. Deuk diganjar sawa da eta ge bididan ngagampangkeun ngartikeun Al-Qur'an teh. Ngabudi teh ngabedak siap urang menu gede milu patahan nu can bisa sia milu diajar. Miti ti nasoyan sul sampai sasi meja hek tuturkeun made di dia. Tadi ka kuping nasoyan suruh
Tak itu jangan naon. Tong bosan kan tuh nu kitu bisa badak oge ngan supados langkung mantep nu budak leutik kacana nu gede oleh lebih nyeblok dua tah engke kedah tilu di urang lugoh. Nah dalam lugoh kita menyadari pesantren salafi ieu rata-rata bisa maca kitab tapi ngobrol ku bahasa Arab mah kadangkala cukup wae naam al-barakaat pada sebarhargaan al-barakaat we 4 real al-barakaat we al-barakaat eta cirina eta ulah duka kitu teuing. Nah tingkatkeun sekarang mah jadi tingkatkan segala kekurangan kita. Satu kekurangannya tadi pesantren salafi. Awas ini Ustaz, itu betul kira-kira pengarahan begini? Betul? Pemantapan ya? Nah, satu kita harus mengadakan evaluasi digandeng dengan ikhtibarat. Ikhtibar anak-anak teh kedah aya pemeriksaan. Hiji ditaros. Iya rata-rata pesantren salafi teh enton digalakkan bisi 3 tahun di desana siap butuh di dia betah dia pek teu hayang ngawat mantau siap aboe galak ka santri mabda teu ngolosan aing teu ngolosan teu sia lamun dikiakeun eueuh sanyak masantren deui aing mah aya ngaji kasih aja teh di dia galak aboe mah talas nyawa galak tuh tadi aya santri anu kedua kada ayat tadi tugas anu mesti pajakeun bohong tugas nuliskeun BS ya tadi saha ngaranna Hilmi. Sudah ada catatannya Hilmi berapa yang BS tuh ada seorang dari Bandung anak ajangan besar Bapak Udin dari Jawa. Kamu tugas harus mencatat anak-anak BS karena mana BS asalnya tapi jadi bager. Ada santri BS ada BS santri BS BS teh model eta model gelas aqua cangkang bongkrang ya santri nu kedua ngaranna B tadi aya santri B tapi jadi bager karena Hilmi itu kamu tugas sekarang kalau geus jadi bager kudu ngabager di batur man sabaraji aya 11 cenah di mana tempat aya nu ti Medan anu ti mana di Bandung anu ti Jampang catatkan ke mana tulisnya bahwa BS namanya si anu-anunya BS teh ada best santri. Best itu ada good, better dan best. Best itu anti yang terbaik tak tinggal dari ngaji tak tinggal berjamaah. Eta besan ada santri BS, ada besan santri. Tanya tak jadi eta kedah aya ikhtibarat dan peringatan kepada santri jangan santri teh kumaha kahayang manehanana. Lamun dikali teu aya hadir, bahkan ke di sekolah aya absen. Aya absen. Teu aya salahna urang ge aya absen. Kalau kita teu perlu ngabsen, wakilkeun ketua kalau di dia mungkin dari sekian ribu santri teh ada pimpinan tiap lantai punya catatan dan harus punya absen. Siapa yang kedua ngaji, kalau tidak bisa dirubah, maka exit saja. Begitu juga keluarkan koperna. Dan awas di sini ada pelanggaran yang fatal 3P pencurian, perkelahian dan perempuan. Itu mah satu kenodaan yang 3 bisa ditolerir lagi. Keluarkan. Kalau ada yang 3 perkelahian, pencurian atau perempuan, ayah santi awe, awas catatan sia awewe, teu menang nanya, teu menang ditanya. Lalaki teu menang nanya, teu menang tapi menang ditanyaan, dia menang nanyaan. Entah gara dia kami itu. Teu menang nanya, teu menang ditanya, tapi menang menang ditanyaan. Jalani kawinnya ka dia hek alus gitu mah beuh ngadoakeun gitu. Jadi ingat ya, ini barangkali untuk menjelaskan isinya anid 3 tidak tadi kita harus mengetahui ilmu lugh. Jadi kekurangan persatuan sapi dalam lugo. Nyatanya kalau kita sudah bisa abuya sendiri karena dulu mah kita ngaji bukan diterangkan dengan bahasa Indonesia, bukan dengan guru Abu Syekh ngadidik abah. Mulai yang diajarkan jurmiyah dan hikam dan patungan diterangkan dengan bahasa Arab. Rasanya tengah kadene mah ngarti ku bahasa nerangkeun ku bahasa. Bahkan Abu yang mengajar di pesantren Al-Masyad kudu juman
Manhajut Talibin dan kalangan abu yang minhatu ilahiyah arju min kaya jangan la ta'bir bil lugati sundawiyah wa bil lugatil Indonesia bal bil arabiyah qat. Cenah abu ya nerangkeun dirinya mah di pasantren batur di itu karena eta mah calon-calon keluar wayahna nerangkeun ulah ku bahasa Indonesia ulah ku bahasa Arab dipaksakeun we. Ngaji Manhajut Talibin, ngaji Minhajul Abidin, ngaji kudu Juman, jeung ngaji Minhatu Ilahiyah. 2 minggu sekali kami terus capeknya. Tah santi ini kekurangan ketiga, kurang bahasa alangkah baiknya. Urang robih ayeuna. Abu yang haja mentak anak di sekolahkeun di pesantrenkeun di Yaman. Doakeun ayeuna sinebarak anak-anak nu panggede sampean leutikna singgar tol ngaji gitu ibadahnya sing aya penerus abuya tah dihaja supaya ngajar deui bahasa Arab sok aya di dieu bahasa Arab saminggu sakali bahkan diharapkeun santi peran yauman minal ayyami sab'ah antumu la tatakallamu wa la tatahaddatsu bainakum illa bil lughatil arabiyyah. Walau kan anta mah tuhsinuna bil la saeutik biar saeutik yang tidak tahu dengan bahasa Sunda saware. Dan ikhtiarkan juga kekurangan kita menyadari pesantren Salafi itu kurang tabah dalam bahasa Abuya sendiri tadi harus pidato dengan bahasa Arab takekok euy. Teu biasa tapi alhamdulillah rada leungan meusan sakitu oge daripada teu bisa-bisan nya. Nah, jadi keduanya kita kurang memperdalam bahasa alangkah baiknya. Kalau bagaimana luar bahasa Arab? Kalau dengan bahasa tadi Bapak kabag bahasa naon buat bahasa saat bahasa naon tadi teh. Ya Allah, kakuping tadi hebat ya teh kita boga kabag teh. Ya. Better to be naon tadi teh? Better to be poor and honest than right and dishonest. Better to be honest and have knowledge than right and have knowledge. Orang punya kekayaan, punya wibawa, tapi tidak punya ilmu. Dibandingkan yang punya ilmu, walaupun tidak punya, masih mending yang punya ilmu. Li'anna man lahu malun wa yaslahu ilmun. Kaman lahu khuffun laisa lahu rijlu. Orang yang memiliki kekayaan berlimpah ruah hanya ilmu kosong, absen dari ilmu, maka tidak ada bedanya seperti orang punya sepatu tidak punya kaki. Nah, ini jadi kesimpulan ketiga, kita harus juga memperdalam bahasa Arab. Kalau seandainya pesantren Salafi ditambahi dengan belajar luar bahasa seperti Pak Kabag tadi, maka speak English. Speak English, letter tidak apa-apa. Nah, tidak apa-apa. Ya, kurang make teu naon-naon sebab dina maqalana man alima lughata qaum amina min makrihim. Man alima lughata qaum amina min makrihim. Orang yang tahu bahasa orang lain maka palidehkeun ku batur. Abuya pernah waktu muktamar Semarang ikut Abuya jadi juru bicara jubir masalah, menjawab masalah dari Jawa Barat waktu itu. Bahkan usia Abuya tahun 77 baru berapa tahun hari tamah. Ya, diantar oleh santri dari Jawa Tengah namanya Kemuli, sekarang punya santri sampai 2000 dia. Waktu itu kita di jamuan makan di tempat lain, di tempat kita ada sayur tapi tidak disodorkan. Kita minta, "Mbak, mana sayurnya untuk saya?" Pokoknya itu mah jangan pakai, itu jangan. "Hoi, mana untuk saya?" Itu jangan pakai. "Hoi, mana untuk saya?" Gitu. Anak kebetulan cek santri teh, jangan teh sayur, ijang cenah di tamalain Abuya, tang wara keneh. Ieu teh cenah sayur, mulis moga ente tahu mulis. Tah mulisnya. Ayo cenah ieu mah teh sayur teh, jangan teh sayur. Tuh karena kita tidak tahu bahasa orang lain bahasa Jawa, jangan teh akhirnya kita teh ngadahar, padahal jangan teh sayuran kangge salir. Lah tuh jadi man alima lughata qaum
amina min makrihim. Jadi kalau sana pesantren Salafi nambahan ku bahasa teu naon namung sadarasna untuk memperdalam ilmu agama nu sanes nage terus berat santi teh komo himah ayeuna jeung kapungkur benten. Kalau kapungkur mah Abuya sendiri mungkin di sini sudah 50 tahun lebih ya. Kalau tahun 70 80 ke sana barudak talar anu cukup parisa katalalar maksakeun. Ayeuna mah lamun talar barudak lamun teu ditangtungkeun teu kitu mah teu ngawaro. Ayo man la fal. Jadi aya man la fal. Man la teh man la yusolli as-subha jamatan payakum. Jelema nu salat subuh berjamaah nangtung sia. Nangtung mah tingali pecak. Aya nu sok minang nangtung. Seri nu minang nangtung. Mbah ka abeuy mah sedih. Lamun ngaos dia kabeura atau guru tos talik dia karek jo. Aya tong dititah sia nangtung. Nangtung. Tadi tah dia mah di nangtung we. Kurang tah minang nangtungna sabelah sia suku cenah. Sebelah mana teh. Eta lain urang arek ngawiwirang supados jerak. Takzir teh menyadarkan hukum dengan supaya dia sadar sendiri. Akhirnya pan kumin duek nangtung bahan mah berjamaah we maksakeun. Nya maksakeun. Aya sok nyarumput we nyumput. Mang jamaah bah jamaah pariksa jeung sana beli dibuat. Kamari dari baruatnya sana ka sawah euy. Anu teu berjam teu ngaji ka sawah we ngalit kemrit itu. Dibuat aya 20 urang banyak tak ieu cara di dieu ye dicarioskeun nya aya tatak tatarikod. Tatak tatarikod nyata bieu perhatian ke sebab ilmu teh awas. Abuya teh lepas ka kuping ti guru. Alhamdulillah guru ngadidik. Laula murid nya. Laula murabbi ma arabtu rabbi. Laulal murabbi ma arabtu rabbi. Kalau seandainya kita tidak punya pendidik dari guru, tidak guru jadi pendidik, maka kita akan kenal ke Allah. Okay. Laulal murabbi ma arabtu rabbi. Menurut Ibnu Abdullah, laulal rabbi deui ma arabtu rabbi. Hiji laulal murabbi ma arabtu rabbi. Kedua laulal rabbi ma arabtu rabbi. Kalau tidak punya Allah, kita akan tidak kenal kepada Allah. Okay. Nya, alhamdulillah dia kurang guru cek guru awas. Syarat ilmu itu 6. Akhiran tanalal ilma illa bisittatin dukain wa irsin wastibari ustadi. 6. Tetapi dari 6 yang penting dan 6 ada akhir sual ijtihad. Hasil ilmu teh dengan sungguh-sungguh. Mentak jo aya istilah di dia ka santri, aya istilah taktalikod. Non taktalikod euy sunana. Otak, mata, ceuli, kokod. Kokod teh panangan. Ngan hampang teuing nyebutkeun panangan mah nya supaya ingatkan hate nyentuh kokod. Kokod siah pan lain maneh. Siah dia mah ku kokod siah jadi taktalikod. Hearing, reading, thinking and writing. Hearing, reading, thinking berpikir, and writing menulis taktalikod. Istilahna taktalikod. Dina taktalikod di dieu. Kade da almun santi ayeuna mah teu diarahkeun mah teu hideung sorangan. Abuya kade nulis sia dina kitab mah ulah ku bolpen. Kudu kunaon? Baca sing tarik. Ku kalah itu tuh gitu tuh manfaat sekali lagi. Ayo tarik. Eta teh pelajaran jika heureunya
Tan budak letik mah teu kitu mah budak letik tu kan itu anak kucing. Kelas kucing. Kelas idadi teh nya kelas idadi anak kucing. Lamun teu kitu mah teu ngawaro. Tah nulis aja hanya dina kitab we bari ku bolpen. Sae mah kana kitab. Kak entong kieu bapak aboy sabuku dina bolpen lantaran ku bolpen masalah parenting harilang da ku bolpen mah sabulan 2 bulan ge kamenjang kahapus. Tapi aku kalam gentur tuh tos puluhan tahun, mungkin tos 50 tahun 60 aya kene. Waktu ku budak talana mentak praktekeun ayeuna punten ya. Jiga lumayan tapi manfaat. Kabenya ngalogatan kitab ulah ku ku mang baca deui kunaon? Budak ulah dina kitab budak mah kudu dina buku heul. Ulah ke di dia belah keletik ada sia tong ka dina kitab dan bener mah masih kelas idadi mah kudu kunaon sok aya budak teh ke nabi teh mau budak teh na kitab deui na kitab bacaan bener nulis lagu kan saya baca baring ayo ayo bayan bannya rekam tah kayak diapakeun di bumi kenya praktekeun pada dipraktekeun di pasantren nyalira mah alhamdulillah di dia santai aya mun kerja isi pamega 1.700-an beda 10 nya tapi aboya teu rek sada santi sia can pogo dia aing sabadan anu loba bari teu manfaat saeutik mah mending loba bari manfaat aing mah nya orang 2 unggul mah capek atuh hanas orang teh ka sawah teu ka tempat saya buat sabelana aya bejana panen ngan kabagian nyaho ningali we teu nempo acan gara-gara ngawuruk barudak ai budak ngan 2 tilu pan rugi urang teh sawah teh katempo kuli henteu ai nu diuk ngan 2 bari nunutan deui tah ieu salah sawiji metoda atau manhaj an-nidham. Di mana Abu Yakeng berpikirnya dah mudah-mudahan kalwati an-nidham alhamdulillah sing jadi ulama. Amin. Tapi dengan catatan naon ari ngaran an-nidham? Tanyakeun naon ngaran an-nidham? Kullun ala qanunin wa adabin. Semua tata cara harus pakai konun, dobit harus memakai undang-undang dan peraturan. Model balik ulah model pasantren di Jambang sakadaekna we. Sampai aku ke tengah haji balik, usum dibuat balik, usum muyang balik. Jadi dia boleh sabulan ada 2 marhalah ya. 2 marhalah, 2 duf'ah dan 2 marhalah. 1 duf'ah 2 marhalah. Marhalah pertamanya sampai semester pertama dari sawah sampai mulud. Boleh pulang dina utlah tawilah yaitu min muntasfir Rabiul Awal ila akhiri libur awal. Libur ke-1 dina mulud mereka mari tanggal 15 sampai tanggal 30 mulud. Lamun anu leuwih tiap hiji aya sangsina takzirna. Minimal dikeum dahareup. Nah, jadi eta ulah budeut eta sapaina panti siksaan santi teh. Ya dedinya. Jeung bajuna keumna teh. Nah nya dedinya. Naon magi hayang jadi bener. Da urang ge nyeun bedog teh kudu tempat heula. Kartos hanya hiji tah. Urang jadi kedah aya kullun ala qanunin wa adab. Kadua kedah nganggo adab-adaban. Naon margi awas? Santi ya. Naon magi kedah adaban? Sab abuya sadayana anu carasem kapanakti guru maksiat ka abuya. Alhamdulillah gaduh guru anu dan sampai ngadidik tina atah sampai tika dipeureut disiksa di kemage sabar nyodokeun di gagiri. Tah sapalihna guru nyeroskeun al ilmu wal akhlaq wal adab huwa al adab wa akhlaq fawqal ilmi. Ilmu jeung adab-adaban, adab di atas ilmu teh aya naon-naonana lamun teh aya adab wal akhlak. Mata kulun ala qanunin wa adab. Adab teh kedah adab ngaos. Punten tepikeun ye.
Ngaos dia aya bangkuan saya, aya bangkuan sadaya teh. Teu dibenarkeun santi nyimpen kitab dina tempat panincakan. Teu dibenarkeun santi nyimpen kitab dina naon? Eta khalqul adab kudu yang berkah ilmu teh adab kana ilmu jeung alat ilmu teh kitab jeung guru. Adab kana kitab simpan di luhur. Abu ya lamun dimpen di halap di balai dog guru. Ingat kudu teh kitu euy anu nyimpen di luhur. Kada nyimpen barang-barang anu sanes kitab luhureun kieu. Kitab saja kaca panon ge ulah bima kesalahan bima. Kesalahan bima. Kasante kenging nyimpen naon-naon luhureun kieu. Kitab bari ngaos nganggo wudu heula. Kade ngalah berkah ulah ieu mah bari ngaji hitut. Kadang kalanya ulah ngaos teh gadah gaduh adab-adaban. Memeh ngaos ngaos heula hadiahan heula diserat ku abuya dina kitab Fawaidun Nafi'ah. Yang ngaos memehna maca Fatihah heula deku salawat al-Fatih 3 kali soal mendah kahesian. Kade pepejeuh ngarokok dina tempat ngaos. Lamun urang teu gaduh guru anu para aulia Allah mah abuya ge gaduh guru lamun di Indonesia hukum teu pati sabaraha kana ngarokok teh. Kumagi gaduh guru anu jarari Qutbul Aqtab. Alhamdulillah Sayyid Abdul Qadir bin Ahmad nu jelas di dunia dimasukkan Qutbul Aqtab menyandang Qutbul Aqtab sapertos Abdul Qadir Al-Jalani. Aba yang ngaos ka anjeunna. Ngaos Fathul Wahab dan sebagainya. Ya, tah ulama ahli batin kana rokok teh sanes ijidan. Maka di pasantren ribatim waktu kapungkur lamun ningali santi ka ngarokok katingali ku umum sami jeung zinah katingali ku umum. Non make rokok teh satu aib nu luar biasa di itu mah. Karena ayana rokok moal lebat malaikat betak dia you staying off is this morning so is great chance to give you smoking. Masalah muka fi hadza mahad fursah kabirah iqla'an raqannya tadkhin you staying off is this morning so is great chance to give you smoking. Kamu tinggal di pasan aku ini ada kesempatan untuk meninggalkan rokok. Kata sabab rokok teh satu menurut ulama tasawuf mah hirman. Abuya gaduh guru. Habib Syekh. Golak kana ngarokok. Tapi sok nyanyi obako. Dikekekan hidung. Bahu tampang hidung. Ngomong. Angko kana ngarokok galak. Sok nyanyi obako. Obako. Akhir-akhir dia taroskeun. Naon kumaha eta sok ieu lain ngarekeun bahwa nyawa ngarokok para aulia ahlul kasyaf ku Allah ditinggalikeun kana batin-batin manusia si A akhlakna alus katingali saena awan anu katingal jiga bagong jiga monyet jiga lamun ditinggalikeun teu kuat tah ku ieu teh sajeng meungpeun kahalangan teh katemong teuing. Oh, sok ngajadi kitukeun bakwa teh. Teu kuat ningali akhlak awana jalmi. Oh, anak itu mah atuh aing mah lain kudu meungpeun deui kapereungpeunan saumur-umur. Kudu meungpeun deui mah. Nya mentak urang insyaallah kade abu ya mah titip ngarah barokahnya. Kade dina ngarokok abet teh ngaharamkeun terserah boga duit mah ari anakna kaparaban mah. Anakna ti kaparaban teu bere jajan ari rokok nyamoh. Ade nya ngan tilu tempat hiji dina tempat masjid, dua tempat pangaosan. Nya katil waktu adan jeung ngaos kur kade pangurang ngarok eta meyakin abuya berhadapan dengan siapapun berani hukumna haram. Umar Utsman bin Yahya mufti Jakarta matwakeun hukumna ngarokok di tempat pengawasan di masjid jeung nguping adan jeung hukum nahar teu adab-adaban wayahna ulah ngarokokkeun ngaos. Ulah ngarokokkeun ngaos beuki ngahalangan kana berkahna insyaallah urang dina pasantren salafi ieu upami ditata di beresan bakal melebihi pasantren-pasantren tipe B tipe C.
Tidak takut kita untuk bersaing. Dan tidak takut kita untuk berlomba. Hayo lihat naon. Pabengar-bengar sugan, ayo. Baik, urangnya aing mah boga komo tuh. Boga non, boga kastro aing mah. Ya, gitu. Urang haek insyaallah nya. Moal kalah ku pasantren non salat. Lamun salapi ngao qanun wal adab. Insyaallah di dieu dina pasantren niatan baik para alim ulama di tiap kecamatan walaupun dawang niat urang ngagodog musyawarah sasarangan jeung abuya demi urang ngemutkeun kamaslahatan ka payun. Tah ayeuna kamajikan pasantren urang emut deui urang. Ya mah keun ngaji mah da gampang ke ngaos tarimu di dinya ge ngaos mah teu kadi ngaos deui. Nya teh kadah ngaos deui ngaos mah terus tarimu malan cantik ge kabeh tadi balik na tarimu teh bari sabalikna teh Allah eta cantik ge dikalah dua di kobongna mah ayo balik mah barisa alhamdulillah terusnya bisa balikin mah teh ngaji nama tah urang ayeuna alhamdulillah nya urang musyawarah kangge kamajengan pasan abuya kamari kantos pangaosan di Jampang Kulon di Surade tepatna pasantren naon hirap tah siang da eta teh si abuya nya teh keluhan sadaya pasantren teh kali leuwih ngaleumpeuh nya cek abuya kapungkur abi arek coba nyoba-nyoba tahun sabaraha buahnya ieu Sukabumi ya Sukabumi nyoba-nyoba tahun kurang lebih 82-an atau kurang 82. Teh abuya gaduh gagasan ayeuna ieu haita keur seueur keneh anu sepuh-sepuh area keneh. Aang Sadili Ciberem aya, Ajan Dadun aya, Ajan Din aya, Ajan Junadi Pabuaran aya, Ajan Mahmud aya nya. Cik abuya gaduh gagasan ayeuna euy. Urang nyieun bieu teh eta makalah pada kabagdeun we teh. Naon? Penguatan berarti naon? Penguatan. Penguatan naon yang sandi? Penguatan naon? Nyata men takwiyatu irtibatul alaqah baina uram takwiyatu irtibatil wal alaqah baina ma'had muslim islami ya penguatan ikatan antara pasantren waktu di kapungkur kieu abuya teh yuk urang babarengan pasantren supaya orang kiat pancet orang lamun orang leutik oge dihijikeun mah sapu nyere bisa nyapukeun kotor nya aya dihijikeun mah tah ayeuna urang cobi bari ngarah urang ieu we cenah urang bangkit jeung ngaros kagugah urang pasantren teh pangaosan keliling kempagan saya aku teh ya aku aja urang keliling pantai keliling kieu carana teh dicoba ku abah ya eta teh di kabupaten dan kota Sukabumi urang pasantren keliling pangaosan keliling tiap bulan ngaosna kitab naon mukrina gentas-gentas pek seligen di sararea cenah maca kitab terus dinya urang musyawarah bari kawrakeun bisi masalah anu hararese ayo urang pikiran ku sadayana maaf abuya anu gagasan jok dikembangkan di dia mimiti hiji komplit sadayana Ciberem Salajamu Cigunung Sukamanti Tipar kalau Cicurug kembali dia ngan keadaan nyuguhan tanggung jawab eta mana yang sebisa-bisa urang teh lajeng sambil godog ajengan mah jadi wae nya eta malum tah breng sadayana lalu tos beres ngaos kitabna teh baca langsung diganti bedag deui dog resep dah kitu kabung ide Habib Syekh kitu teh geus maraca murid maraca teh tuluy tos beres ngaos coba barangkali cenah urang antam aya masalah iskal hayo lamun urang pikirkeun lamun tiku salangamna sukses babarengan jo ngaratu ngreres abdi teh kerame jadi ditu teh imhatab emutan cenah ngaji sifat 20 emutan tahun harita naon dalilna Quran atau hadis nu nerangkan wajib ngaji sifat 20 sifat sakodi eta mah cenah teu salah ngaji sifat 20 kumaha pe jawabeunna cenah ajengan hayo pikiran kurang teh hayo tiasa ngajawab teu
Asin sadarea. Atuh asin ke anu jang PR belah hareup ayo urang gawean. Bulan kedua di mana eta teh? Di Sukamandi mun sama. Coba aya dah. Kumaha? Kuring ka penak tah. Damal makalah kabeh teh. Dalil anu nuduhkeun wajib ngasifat cukup ayat Allah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam annahu la namun di alatan. Tina fa'lam teh maksudnya kita ngaji teh la ilaha sifat 20 dah habis batu barina kana la ilaha panjang nemu aya kurang lebih 2 lam. Jadi masalah jadi risalah. Aya keneh mungkin di pasar di kantor hiji. Di bulan kedua abdi keur rame cenah nerjemahkeun khutbah. Aya nu ngaharamkeun anu ngengkeun anu gawe dina khutbah ngawe desang bahasa bu rame. Ayo keluarkeun. Asin. Ayo pada mikir barang keluar risalahna itu teh. Naon tanya hukumna takhallul khutbah bi tarjamatil lugat ghair arabiyah aya keluar kalau baca sana untung teh seueur sobat aya 10 masah tiap-tiap bulan ngan jeprena teh hari teh aya pilkadaan wah geus 5.000 euy aya politik mah urang sok pacak urang preh lain 2 bulan 4 bulan cepre nya pre aya barang tos atau presiden mah tepatna zaman Soeharto teh hari teh ain mah atas presiden rada hese maju deui hari teh alhamdulillah ya do tah abeuy gaduh ide waktu di Surade kalau dibangkitkeun deui pengawasan pasantren keliling pek pakabag mana Pak Sukum aya Pak Sukum lamun aya ide nu bieu pasantren teh ngaos kelilingnya ngaos keliling kita menawan bae tapi sering sorok bulan ieu mah pasantren ieu bulan ieu pasantren ieu bulan gentos-gentos kada nyuguhan eta mah bener urang gaduh pada gaduh pendukung benernya nyun keneh ka pendukung mah yang boga ganjaran mah eta kaduga ku urang dewek kaduga ke malaban mapi rakyat dah ci urang teh nya jeung oncom ge jadi ci urang nyatanya insyaallah pek cobi-cobi urang aya pangaosan keliling nu beralih ali kamari kantos diobrolkeun sang kabagan ka Menag ka dieu Menag abeuy gaduh gas apa aduh nuhun bade laksanakeun abdi cenah bade realisasikeun coba praktekkeun cenah ieu taina mungkin namun dilaksanakeun sae eta nya engke euy ti dieu gaduh gagasan urang hoyong pasantren pangaosan kelir sanes di hiji pasantren bae ngeliling pasan bari cacap ngitung kacamatan eta mata luar kacamatan nah tas engke seuli sorong insyaallah sareng pahala ageung sabab si nyamut tadi tuh aya maqalana naon moal aya pangbingah-bingahkeunana tuh di akhir zaman ieu nya kitu bahwa ma aqarra bihi ainu nabi wa ma taqarru bihi ainu nabi sallallahu alaihi wasallam dengan belajar ngawas teh anu panggembirakeun ka Rasul. Orang cinta ke Rasulullah, sedangkan orang lamun cinta ke anak hayang mogal oleh jangan cinta ke bapak hayang mogal oleh ke bapak. Orang cinta ke oleh cinta ke Rasulullah memperdalam ajaran roh nyata ngaos ieu teh realisasi dina cinta ka Rasul. Mantak tuh ma aqarra bi Nabi sallallahu seperti hadis zaman mithul istighabi ta'limi ummati ahkam syari. Mu aya pahala panggedegina jeung ngabungahkeun Nabi ajeng kecuali urang ngawurukeun murid ku belajar insyaallah. Tapi biasanya tahun ieu kedah aya manfaatna. Alhamdulillah. Jadi kesimpulan pertemuan dari hadil haflu wal haflah wa fi tadbir fi tafakkur fi masalah ittihadul ma'ahid. Nah, dewatan syitil ma'ahid wa taqwiyatil ma'ahid fi nasri syariati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah carana mudah-mudahan urang pasantren salafi sing majeng da jelasna mereka kubing kabuya tadi perguruan tinggi ge di luar negeri perguruan tinggi ayeuna mengembalikan hayang istilah kapungkur hayang milu kala salaf moal istilah Ibnu tadi teh di Universitas Islam Jamiah Islam Imam Syafi'i
Tadi cenah hayang dikembalikan gelar teh kana kapukuan lain S1, S2, S3 tapi al-alim wal misyakha wal alama. S1 al-alim, S2 misyakha, katilu naon? Al-alamah, S3 doktor teh al-alamah. Pantes meureun anak itu mah Ibnu Hajar jeung Imam Nawawi jeung nu sajana teh lain gelar deui doktor leuwih ti eta meureunnya. Alhamdulillah insyaallah tajang tadi cenah hoyong ngaos sapalihna minhatul muin tah peryogi ayeuna barang buka sakedik minhatul muin ulah salahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu kitab ngaranna Minhatul Muin wa Mubin. Non minhah anugerah. Fadlu wal minnah. Minnah teh model kieu urang. Non bahasa Arabna beasiswa yo. Non bahasa Arabna beasiswa. Beasiswa bahasa Arab kan al-minhatul mujaniyah. Al-minhatul mujaniyah, beasiswa cuma-cuma teh. Tapi minah teh adalah anugerah dari Allah yang menolong dan Allah menjelaskan. Minah anugerah ti al nu sifatna al-muin wal mubin. Muin anu nulungan, mubin nu ngajelas. Nah makanya nak eta pedah eusina ieu kitab teh ringkesan tina Fathul Muin. Deui nyanak masalah tina i'anatu talibin bin teu inden nyanak jeung bina kadinya Abu Ya nyebatin kitab Minhatul Muin bin teh naon ala mulakhasatil masail al muhimmah fi kitab Fathul Muin an mencakup kana ringkesan mulakhasah ringkas masalah-masalah yang penting-penting muhimmat yang penting-penting di dalam kitab Fathul Muin jeung kitab i'anatul talibin. Ken rotabah namah teh kecarioskeun dina pertama awas buka halaman ke-1 halaman ke-sabaraha teh halaman 0 keneh nya halaman 0 halaman 0 nya jadi tah ayeuna Al-Qur'an wal hadis diluhur hartosna kamar sumber hukum urang ulah eleh kayan penjelasan ku Wahabi ya. Sumber hukum teh Quran dan hadis tapi sesungguhnya malas rek naros Abu Yahya ngaji otak ari kamari mode kamari anu ngawuruk mazhab Maliki kamari karokat anu hadir kamari dia waktu Syekh naon Syekh Amin As-Singgiti beliau mazhab Malik nerangkeun bab nasakh. Bab nasakh. Tah bab nasakh nya henteu ari nyeritik ka anjeunna mah ngan ngabeja ke ieu. Memang mazhab Syafi'i teh sagawaya kuwatul madrak. Lamun tadi cek Maliki itu kabarnya cek Maliki air itu rek loba rek saeutik rek saun kana qalilan au ka ma'u la yunajisun teu jadi asa ulah barobah saemer sagelas kana najisan teu robah rasa rupa mah hay kae pake eta mazhab Maliki ai mazhab Syafi'i kumaha naon sababna cek Maliki al ma'u la yunajisun illa idza taghayyara hadisna al ma'u la yunajisun illa idza taghayyara tah jadi eta tapi kan ai cik mazhab Syafi'i mah lain cai nu saeutik teu barobah loba teu barobah cai nu teu barobah bari loba cai anu teu barobah bari loba teu jadi najis cai saeutik bari barobah jadi najis cai loba bari barobah najis yo kuat mana tah dalil jo dalil ali dalil teh di mana sadok hukum eta sanu gagaduhan hukum awas sanu gagaduhan hukum Allah nabi kita gaduh hukum hanya non sab tarifna hukum non tarif hitabullahi
al muta'alliq bi af'alil mukallafin. Nah hukum hitab Allah itu nu hubungan jeung pagawean mukal. Maka ku sakitu hiji hukum hanya Allah mungkun wa gaduhan, nabi kitu gaduh jeung ta'alluqna hukum hanya kana pagawean mukallaf. Teu layat Allah ku bidzat wala teu bisifat. Teu hubungan jeung dat, teu hubungan jeung sifat. Ai bangke haram teu? Bangke haram teu? Arak haram teu? Dosan teu. Jadi teu haram. Halal meureun. Haram teu? Kade. Bangke teu halal teu bangke mah. Arak teu haram deh. Naon mah ge arak madat. Bangke mah hukuman naon? Al hukmu yatlaqna bi af'alil mukallaf. Pagawean mukallaf ngadahar bangke nginum nu haram mah anapeun bangkena mah dadat teh katengan ku hukum. Jadi hukum hanya gade dibalik Allah tah. Jadi mentah ge Al-Qur'an wal hadis. Ngan pedah dua-duana hakikatna hadis teh adalah Qur'an. Kadi nyawas. Engke bisa anak itu mah hukum teh beureuh Qur'an jeung hadis Allah jeung Nabi. Teu bisa. Nu dimaksud hadis teh da hadis ge eta Qur'an keneh. Naon margi ama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu. Qur'an adalah wahyu, hadis ge ngan Quran mah wahyu lafdon wa maknan, ari hadis mah wahyun maknan la lafdon. Ari Quran mah wahyu talafad jeung maknana, ari hadis mah wahyu maknana lain lafad. Atuh hukum hakikatna Allah nu gaduh hukum. Tajo anu ngabogaan hukum teh Allah dina Quran dirangkum ku hadis. Nyata cairan Rasul hadis jeung Quran dikumpulkeun ku Imam Syafi'i ijtihad dina hadis teh karena sabaraha kitab 5 kitab. Hiji kitab Al-Um, 2 Muhtasar Muzani, 3 Muhtasar buat ieu kana qadim, jadi hasil ijad Imam Syafi'i di Mesir. 2 Al-Imla jeung Al-Hujjah nu 2 mah qadim, nyata anu dicetuskeun di Baghdad. Jadi 5 kitab. Deui, ieu buat tempat temuin mimiti Quran yang hadis dikumpulkan di 5 kitab. Naon hiji? 2. Jero 4. Al-Imla 5. Al-Hujjah nu 2 qadim, nu 3 jad. Dah geus kitu. Terus nya anu al-imla jeung al-hujjah mah qadim. Al-um muhtasab itu eta jad. Jadi tah terus kita kan payuna qadim kita kada dicariokeun 4. Mananya? Ieu tah, ieu qadim ya. Al-um muhtasab Salah nulis. Kada bahasa jelas. Anu tiru al-um muhtasab eta jadid. Terus anu berarti qadim lepat nyerata. Iya tah. Lain dina eta dina minat main sanes. Tade panu awas sing terang tos anu 5 ieu dikumpulkeun dina hiji kitab. Dirangkum ku seorang ulama besar berarti Abil Ma'ali Imam Haramain. Dina kitab Nihayatul Matlab. Aya di dia di bumi aya 30 juz. 30 juz aya di bumi. Karangan saha? Imam Haramain Abil Ma'ali Imamul Haro putrana Syekh Juwaini nu gaduh pasantren An-Nidham. Ari gaduh pasantren teh ada siapa? Imam Haramain nu ngarang kitab Nihayatul Matlab sirna 30 juz. Kartos tata anjeunna tah Imam Haramain boya hayang jarah ka anjeunna panyateh di Syria ikhtiar pisah ke Syria aya barang berangkat ke Mesir jotos di Mesir di Kairo naik deui berangkat ke Iskandaria. Di Iskandaria sawihna ziarah ka Imam Busairi sareng ka Abi Abbas Al-Mursi guruna Imam Athaillah muridna Abi Hasan Syadzili jo aya orang Mesir kuna mazurat kibar ulama manhum kada abadi waris di itu aya pangjarahan ulama-ulama besar
12 nya. Yang jarah si Imam Haramain teh ya. Jadi Imam Haramain teh sareng Ibnu Arabi. Imam Haramain teh makomna teh di Iskandariyah. Di Iskandariyah di Mesir, kurang lebih 3 ulah tilas ibu kota Mesir dulu. Imam Haramain anu dina mazhab Syafi'i umdahna nu merangkum ka Imam Syafi'i anjeunna mah kiateun salat subuh dina 40 tahun kudu isya. Imam Haramain ngarang kitab mazhab di sarahan ku Imam Ghazali kana basit. Aya. Tina basit Imam Ghazali kana wasit. Imam Ghazali kana wasit Imam Ghazali ganti kana wajib Imam Ghazali. Tah tina wajib Imam Ghazali jo dilingkeskeun kana khulaso. Imam Ghazali tina khulaso Imam Ghazali jo jadi muharrar Imam Rafi'i. Aya? Muharrar Imam Rafi'i jadi Minhajul Talibin Imam Nawawi. Minhajul Talibin, telah Minhajul Talibin ngaji urang rata-ratanya. Jadi lamun ngaji Minhajul Talibin teh sumberna teh tina naon tah? Nihayatul Matlab tah. Tina Minhajul Talibin jadi Syarahul Arba'ah tah ieu. Masih terang di mazhab Syafi'i. Lamun rek nyanak nas ulah sagawayah kitab. Lamun nyanak teh kedah anu akur ieu 4 kitab. Hiji Tuhfatul Muhtaj, 2 Mughni Muhtaj, 3 Nihayatul Muhtaj, 4 Mahal. Ieu nu 4 sebutna Syuruhul Arba'ah. Syuruhul aya santi awas yang tengah. Syuruhul sampai kalau kita fatwa hukum bertentangan dengan haram fatwa oge. Alam orang kal bahkan ulama medena wala yajujul ibta bima yukhali Ibnu Hajaro. Teu meunang fatwa bertentangan bahkan ba yukhali ma yukhali bahkan nu itabnya itu bahagia teh kenging. Bahkarinya tah. Jadi ieu anu 4 ieu mandegna yuk nu penting. Nah, namun Jawa tina tu patul Jawa Pak bija patul muin. Jadi ilang ngawas patul muin karangan Syekh Zainuddin Al-Maribari. Tadi aya ulama anu ti nagara Mariber tadi teh. Nah, hilap jenengan ati Maribari Khalid bin Zainuddin Maribari teh di India. India nyaket ke Pakistan, Mariber ngaranna. Nah, Syekh Zainuddin wani nyangan murid Ibnu Haj. Jadi Impatul Muin teh meunang nyanak tina tuhfah sanes 70%. 70% tina tuhfah, 30% deui campur integrasi tina fatwa Ibnu Ziyad sareng tina Asna Matalib. Ibnu Ziyad ulama nu saderajat Imam Syafi'i jeung Imam Ibnu Hajar kadu Asna Matalib karangan Syekh Zakaria Ansari. Tah, terus ayeuna bieu tina naon tina wajib Imam Ghazali ku Imam Rafi'i disarani kana naon Al-Azizi itu. Kade, ieu jadwal ieu teh penting. Penting teu dikieulkeun mah kahar ieu ngadaweung we kieu. Sebenarnya kemam mikir yang isukan ya berita begalau. Jadi pikir tong aja gitu iya tuh. Kali kartu nanti awas berpikir kamu. Nah nyumbar betianan beteh tina wajib Imam Ghazali kadia jadi naon khulas jadi mahar jadi Minhajul Talib tapi kepinggir deui Imam Rafi'i membikin syarah tina wajib kana Al-Azizi itu syarah kabir. Al-Azizi jadi 2 hiji Raudhah Imam Nawawi 2 Al-Hawi Imam Qazwini gitu. Tak Imam Qazwini Al-Hawi jadi Irsyad Ibnu Mukri Irsyad jadi Al-Imdad Ibnu Hajar jeung Fathul Jawad Ibnu Hajar 2. Alhamdulillah amda atos ngawas abaya sananya sampai al-umna oge alhamdulillah gurunya sanajan teu tamat tuh. Tah ieu jadi Al-Imdad Ibnu Hajar jeung Fathul Jawad diambil dari Al-Irsyad. Lumayan. Namun aya deui tina Raudhah Imam Nawawi teh ka dieu tuh kana Raud Ibnu Mukri jeung kana kayan Al-Ubab Ibnu Muzajjad menang Muzajjid katanya. Raud Ibnu Mukri tina naon dia tina Raudhah Imam Nawawi. Raud Ibnu Mukri jadi disarahan ku Imam Zakaria Ansari kan Asna Matalib tuh. Bahwa, naon kita
kitab Asna Matolib teh karangan Syekh sing kenal urang teh. Ulah kenal teh kana artis bae. Artis anggota DPR ngarti ngawau, anggota DPR ari ulama urang teh wau kade. Sah Syekh Zakar Ansori teh kupingin Zakar Ansori teh ada guru na Ibnu Hajar. Beliau pengarang besar dalam mazhab Syafi'i, makomna di Kairo caket Imam Syafi'i. Imam Syafi'i di lebat hanya di luar ngau pagar besi. Syekh Zakar Ansori ulama anu pinuku karomat. Tangarang kitab Asna Matol lamun hoyong perang patwa pangsayana kawa imam karangan saya adalah kitab Asna Matol Libtah. Karangan Ahmad Asmaul itu tina naon? Mananya tina Raud Ibnu Mukri itu hiji. Sakitu tuh ieu ringkesan skema madhab dina madhab Syafi'i menang nyarak sumber napatu buka jadi kedua ayeuna keun ieu mah rumuz apa yang nyerat dia bisa rumuz dina kitab sok sering aya istilah naon al kalimatul manhutah diterlek kalimatul manhutah tadi terlek naon ari maksudna po teh Muhammad bin Mansur al-Athahi non bate Abdullah Bapaki non baja teh Ibrahim al-Bajuri itu ieu lamun urang menakna kitab tembowe gampil teh ye alhamdulillah ngagampilkeun teh sarua gampilkeun hayo mudah-mudahan diwalas Allahnya ngagambilkeun ka santi wah hese mikir marane ieu naon tempo di dia isahna dia teh beres eta ayeuna mazhab opat Syafi'i Maliki Hanafi jeung Hambal tah urang contohna ayeuna Abu Hanifah ieu pangsepuhna mazhabna opat pangsepuh Abu Hanifah mah pangpayuna memeh Maliki memeh Syafi'i memeh Hambal teu kantos ngaguru Imam Nawawi Syafi'i ge da wengian pupus Abu Hanifah teh wengian dilahirkeun anak Imam jadi teh kantos ngajamana Imam Syafi'i ka Abu Hanifah mah beda jeung ka Imam Maliki ngaguru heula ngaos ka Imam Abu Hanifah tah Abu Hanifah ngaguru ka saha Syekh Ahmad bin Sulaiman seueur guruna teh ngan guru Syekh disebutkan Syekh Fathi guru utama yang pembuka kunci Abu Yasir guru teh ngan aya guru utamana pembuka kunci. Barang kitu rata-ratanya tak Imam Abu Hanifah guru utamana Syekh Ahmad. Sehingga kaula 40 tahun can panguran po dina saat ngaguduakeun ka guru kaula. Itu ikatan murid ka guru zaman awal mah nya 40 tahun geus 40 can waktu nyarios eta can panguran po dina saat ngaduakeun ka guru nya teh kesehan. Syekh Ahmad ngaguru ka saha atau bin Abi Ribah atau bin ulama tabi'in min kibarit tabi'in atau bin Abi Ribah ngaguru ke Abdullah bin Abbas ngaguru ka Rasul eta kaluhurna sasila skema mazhab Hanaf muridna awas Abu Hanif ada berapa disebutkan asistenna Abu Hanifah aya 4 hiji Abu Yusuf dua Muhammad bin Hasan dua nu pangageung nama Abu Yusuf Muhammad bin ngan sapalih nama nerangkeun Muhammad bin Hasan mah eta teh cenah kapi lama kawalon Imam Syafi'i sabab bada maut ngakantos nikah ka ibuna Imam Syafi'i teras pangsohorna seur kitabna ieu Muhammad bin Hasan kitabna teh dihadiahkeun ka anak tere teh meureun ka Imam Syafi'i ngaosna atuh mentak ilmuna Imam Syafi'i teh luar biasa kana gaduh lama jadi ulama besar lama kawalon. Tapi Abu Yatan ningali dina kitab saja aya hiji kitab nerangkeun bahwa Imam Muhammad bin Hasan teh eta nikah ka ibuna Imam Syafi'i gitu. Terus pendamping Imam Syafi'i pembantu maksudnya asisten sampai ke Hanafi ka Zufar bin Hudail kaopatna Hasan bin Ziyad. Jadi ieu ashab Abu Hanifah aya talar ke urang sing lebar sungut teh ulah hareup ngan sakitu bae man adzama maulidi kuntu syafi'an yaumul qiyamah dua amplopeun sakitu oge
Man agama maulidi man anpako dirhaman saya sing terang ke disingkirkan hayam ke mana maya man anpako kene man agama maulidi kade aya dina hadisna adanya nya maknana malaras yang hal apa nama ya orang manyal aya hadis man agama mam ihtilaf mendudan temu man anpako mentak ulama abel gaduh gurus nya Zain bin Ismail al-Yamani di kitab Qurratul Aina ajib tu hada min alimi Jawa kuring tahu aneh ulama Jawa pada ahli tafsir aja nate ahli fikih makin nyaluakeun hadis eta man antako jeung man agama dina targhibul mustaqim jeung man dari juz suun kade urang mah ada ajengan label kacamata, label RT awas, nya orang, aduh hebat Samsudin ulama kacamata, tapi linjak ani dong gue kabawaku bapak kabag, nya orang alhamdulillah, baik, ayeuna imam satu, Imam Malik kedua, Imam Malik, Imam Malik bin naon, Malik bin Anas, Malik bin Anas, dongengna Malik bin Anas. Anas ieu seorang tabi'in. Ya. Nikah ka hiji istri. Kabeneran istrina barang nikah teh pati ditelak-telak heula meh nikah teh meureun. Aya tos nikah katingali istri teh beuh dewe kali. Manyaring dina ieu mah. Comruk, kurang gelis meren. Katingali ke bojona. Ya Anas, ليش أنت؟ مثل هذا لا تتحزن. إن الخير كان كامنا في الشر. Allah. Abu ya didongengkeun ka hiji jami kamari mun paseng sanging mah kurang bogoh meureun. Sia dieu sia Imam Anas mimitina bogoh majuan kurang bogoh ceuk bojogna ya Anas la tatahazzan innal khair kana kaminan pisah ulah narang sanjeu hade ieu kayan katutupan ku kawanan bedah teh bogoh teh ya brai teh nya lah make kayaan ku ngabeja bingung begawai kurang gelis eta nama sarua meureun nya baik teh papanganten ai panganten ngandung 3 tahun dina kandunganna ge gurudag di Anas Malik bin Anas teh ya. Jadi Imam Malik ieu teh dina patuanganna ibuna teh 3 tahunan. Allah barang gurudag ditos gurudag jadi alim hatta la yupti ahadun madama Malikun fil Madinah. Teu aya wantun fatwa saha oge sewaktu Anas aya keneh Malik aya di Madinah. Jadi firman jadi ulama besar. Yang Maliki atau adab-adabana Maliki teu wantuneun kabelatan ka di jero Madinah kabelatan kaluar be. Mapah ge di Madinah teu wantuneun ngaos sana-sana acan. Power tilas dampa anu kadampa tanah anu kadampa kadampa aku sana kaula. Anas bari kosoban adaban ka Rasulullah. Lamun bari ngaos Anas ngau sorban gamis agus, ngau sorban sae pilit ke. Ngau acuk sae baru kaayana ngaos hadis. Ngaos hadis kungsi diseureud orai 16 kali langir teu oyag-oyag acan. Karena power kaayanana keur ayana bermata hadis ganggu hadis Rasulullah balik ikram kana hadis teu wantun anjeunna ngoyageun sampean diseureud lahir gara keur ngaos hadis ngaos hadis anya sagini-ginina bari ngaos asengit bae tungku teu wantun nyarios anjeun ngobrolnya la tajharu aswatakum fauqa sautin nabi itu kade ulah gagawahna dong wa kalamun nabi alladzi yasma'u min kada kapaeun-paeun atuduhkeun
Tah tos kitu ieu Anas Malik ayeuna ye ngaguru ka saha Rabi'ah bin Abdurrahman nya Rabi'ah bin Abdurrahman ngaguru ka saha ka Anas bin Malik ngaguru ka Rasulullah ketika ada Imam Malik bin naon Malik bin Anas ngaguru ka saha Malik ngaguru ka Anas bin Malik itu khadamna Rasulullah tiuswa 8 tahun Rasul hijrah di Mekah ke Madinah jual Ummu Sulaim ibuna Rasulullah pun anak yang ngaranna Malik mangga sedang ngaladenan Gusti abna siap mangga asa didoakeun ku Rasulullah muga sing panjang umurna sing roh harta roh anakna tah ieu teh anu jadi ibuna nyajadeun laden Rasulullah tah Imam Malik gaduh murid pembantu asisten berapa genep jalmi hiji Abdullah bin Wahab Al-Quraisy, 2 Abdurrahman bin Qasim Al-Unuki, 3 Isa bin Dinar Al-Andalusi, keempat Ishab bin Abdul Aziz Al-Ju'di, kelima Ziyad bin Abdurrahman, kegenep Yahya bin Kuthair Al-Laythi. Tah kartos ya Anas bin Malik bin ayeuna mazhab katilu usaha Imam Syafi'i. Nah Imam Syafi'i ya gaduh guru ka saha seueur guruna Imam Syafi'i teh ngan guru Syekh Fatih pokok dina fikih ala Muslim bin Khalid Az-Zinji ngaguru ka Muhammad bin Jureid seorang yang paling heula-heula ngarang kitab dina ilmu fikih sajengna teh Muhammad bin Jureid pangpayun-payuna anu ngarang kitab dina ilmu fikih. Muhammad bin Jureid ngaguru ka Apo bin Abi Ribah atau bin Abi Ribah tabi'in min kibari tabi'in. Sasangan Imam Mujahid atau bin Abi Ribah ngaguru ka Abdullah bin Abbas. Abdullah Abbas ngaguru ti Rasulullah. Ngan Imam Syafi'i gaduh Qal qadim nu diputuskeun waktu di Jeddah di Baghdad keneh. Qal qadim diputuskeun di waktu di Mesir. Tingali nya berapa qal qal qadim cuma eta mah lain orla lain berurang manaonnya. Cara dipayun anu ngadukungna hiji Ahmad bin murid Imam Syafi'i anu nyebar pendapatna dina qadim 4 1 Imam Ahmad bin Hanbal, 2 Husain bin Ali Al-Karabisi, 3 Abu Thawr, 4 kan Hasan As-Sabah eta 4 pendukung Imam Syafi'i jadi asisten penyebar pendapat dina qadim. Kalau jadi anu di Mesir mah 3 hiji Imam Harmalah kada Imam Yusuf bin Yahya katilu Ismail bin Yahya ya kajan Imam Hanasab. Ayeuna Imam Ahmad bin Hanbal gaduh guru Imam Syafi'i itu. Imam Syafi'i guru ka saha? Tadi teh Muslim bin Khalid Az-Zinji guru saha? Muhammad bin Jagur saha atau bin Abdullah bin Abbas pasti Rasul. Dan Imam Ahmad bin Hanbal gaduh pembantu 3 hiji Abu Bakar Al-Athram, 3 Ibnu Hajjaj Al-Marwazi, 3 Ibnu Rohawaih teh ya terang baru engke alhamdulillah ieu mah ngajak nyelingi istilah sok kaanggo urang manawi suara hese terutama turjumannya kutubna nya urang teh ieu teh istilah ieu teh lamun ngaos di luar mah ditalar heula ieu teh supados ulah hilapeun kenangan ieu mah ditulis tu di dia ditulis alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain wa ba'du fahadhi amakari ieu bahwa hidup pirang-pirang faidah wa qaidi jeung pirang kaidah dina fikih muga we Allah ngamanfaatkeun amin ya rabbal alamin. Ji isah fikih
naon ngaran basmalah jawabna basmalah tu tastamiru alhamsi kalimatin bismillah ngawangku kana 5 kalim hiji ba 2 ismi tirabat Allah 4 ar-rahman 5 arah ba harap jr cik wajah aso na ay harap jr asya zaid ada wahya lil musahabah al ma'tabaruk maknina ba nyarengkeun banyu Allah berkah jadi bismillah kawan nyebat nyunkeun pitulung kana jenengan nu maksud jenengan datna Allah. Kalau nyunikeun pitulung ka dat Allah bismillah teh bari ngalap berkah. Wal ahsan fi mutalaqiha nu pangsaena mutalakna ba dina bismillah ayakuna fi'lan khassan makharon kurupi khas bari paneri lamun ngaos mah meureun urang teh aqra'u atau usanib tuh wa ismu ngaran isim tuh ya istilah biasa ngaran isim wa istilahnya sumbu dan dia bismillah teh nan sumwun atau menang macam teh simwun menang sumwun menang simwun menang sum wa ulu wal irtipaluhur minas simah tinalur nyata menang ciri walaupun jalaban Allah alam kandarat an wajib wujud nunghak kana sakabeh sampurnaan Rahman Rahim sifat 2 tabat Allah ngan Rahman Rahim bilayah pada Rahim non lagi di anna ziyadata bina tadulu ala ziyadatil makna hukum basmalah tu awas ayat sebenarnya hukum baca bismillah ayat 5 ta hei namahan latah namahan ilmu itu insyaallah abu yang hanya nulis ieu teh nya ngarah urang mati memeh sare teh nikmat baca ieu bismillah naon bismillah teh aya hukum wajib hukum haram tu aya geuning bari dijabak ka ulah tebih tina kitab mah abah tingali ka tiap kamar abeuna pindah hukum kitab da raos depan kitab teh memeh sare teh maca kitab suku sabelah numpang dina taeun batur Allah nu sabah nu katuh nya barang brai kitab reperem lain ngelai Allah rata-rata nya bilang mutal memeh sare eta teh sok suku numpang dina taeun nya rata teralila teh teh kudu diuk we na kitab mah hiji hukum maca bismillah wajib dina naon dina soal 2 haram anu haram datna mode nginum arak bismillahirrahmanirrahim kalau arak haram tah bahkan mentak kubur lamun masuk hinakeun anu sunat ala kulli amrin tiba tiap-tiap pagawean hari mode wudu ngarang kitab dan sebagainya hukum bismillah sun aya makruh kan makruh datna mode urang ngadahar mode ningali taeun batur nu makruh ditepona bismillahirrahmanirrahim napa euy eta hukumna makruh aya wenang barang-barang nu wenang nu teh kamoyan teh nan mode mendakeun bandang namun tina barang nu wenang sok beralih kana hukum anu opat pen macam alhamdulillah ge cek lugat hamdu tu asana bil lisan ala jamil ihtiyari iku ngalem kalan dita lisan ala jamil atas kabagusan ahitiya ka masa pamilih ala jati tabi ngadat arah-arah ngagungaken wa arban la indah istilah iku fi'lun pada melan yumbiu kang awe warta ya fi'lun antadzimil munimi ing atase ngagungaken kang pari nikmat min hayatu innahu lain anahu sang bangsana ya munim iku munimun kang nikmat ala aja hamil kang muji awal hamil so iku pada kana ono ya ya ta'zim iku zikron zikir bil lisan am itu kan bil jinani kanati bil janan dan jinan kade lamun jinan majamana janatun surga jinanun pirang-pirang imam cananon bil janani kan ati amalan bil akan ata di panamalan rukun ku anggota rukun teh eta makna hamdu lugatan wa ihsan aksamul hamdi apa tuh hukumna babagian puja hiji hamdu qadimin li qadimin muji Allah anu qadim kanu qadim model hamdulillah taala li nafsi alhamdulillah di anza amri kitabah tu kan Allah ni'ma maula ni'ma nasir tengana hamdul qadim ala qad alhamdul qadimin li hadisin muji Allah anu qadim kanu hadis kanu makhluk
Alhamdulillah muji kabali ma'abdina Allah nikma abdu innahu awwab. Nikma abdu Ayub innahu awwab tu. Ayub ni bangsana abdi eta ngaranna hamdu qadimin di hadisin. Ayah hamdu hadisin di qadimin muji nu anyar nya malu ka Allah nu qadim. Nya alhamdulillah muji urang ka Allah azza wa jalla. Alhamdulillah 4 muji hadis ke hadis. Anyar ke anyar, malu ke malu, kemudian muji orang kapal hidayah. Ini marrajulu jahidun. Asbih hamdu teh, ayo. Sadaya lagi nambahan ilmu itu. Ya. Bismillah hukumnya berapa tadi teh? Maca alhamdulillah hukumnya sebenarnya. Sadua aja eta ngan warna puji ayo. Oke beda deh syukur wallahu alam bisawab. Oke, pentaskeun kana patumuin kita sampai dia mata diterangkeunnya. Mungkin sekali 2 kali ngaosnya. Ayeuna tos jam 8 langkung 10. Cekap wae. Cekap wae. Cekap alhamdulillah. Jadi biasa sekali 2 kali demanya. Anjing-anjing biasa diawas deui nya. Biasa diawas deui. Kawios teh kedah tamat. Asa kabaca we nya. Da anu penting mah perang tabaruk ijazahnya aya kedah tamat mah kedah kabelaan. Tapi alhamdulillah ya Pak Ahmed adi abah can dipasarankeun tapi di Banten mah di pasantren menes tos di pasantren tamat sababaraha pasantren ieu teh pasaran cenah Fathul Muin amin Fathul Muin tadi menes tamat cenah kanalisasi siam mudah-mudahan ieu nya ngan kada dicirian jenengan anak sapahili kita menawa patenya jeung hadiah ti mana kitab teh bayar henteu teh pamasan itu nya kabag gitu hati-hati Sekum. Dan sing manfaat sadananya. Kumaha eta ayeuna tos 11 teh nya namanya. Ratu paedeun nabi mah anjing we nya. Biasa anjing sekali meureun. Kapan biasa 2 kali namanya. Tong diawas sadayana. Anjing Fathul Muin, Fathul Muinna segedik. Tungtung sedik, tungtung segedik kita ngarah berkah we nya. Da nyalamatkeun mah sanes waktu sekedap. Allahu a'lam bishawab. Tadi atas ngawas sayana deui nya kedah-kedah kada diserat Pak kabagkeunnya. Tapi tata cara urang di dia adab-adaban ngawas mimiti kawitan ku Fatihah. Hadiahan ramu alifna teras dibalik ali kawitan di ku shalawat al-fatih tilwang sulan ya teras deui ngadua Allahumma ya man biyadihi maqadir khair satrasna sabalik name name pok arah berkah ditungtungan ayeuna ku tiap-tiap ngaos serat ke bagikeun ku Pak kabag pang motokopin atus ayat acan Rabbanan Pakna nya mangga bebarengan bismillahirrahmanirrahim Rabbanan Pakna bima alam tanah Rabbi alimna ladiyan fa'una Rabbi pakina faqi ahlana wa qarabbatilana bidinina ma'alil qudri
Adan Santiat. Santi Adan. Di luhur sana nak tahu di mana. Lega dah dia. Ya tak.